Hirup ngomongkeun batur jeung diomongkeun batur, ngagorengkeun batur jeung digogoreng batur, ngaluskeun batur jeung dialuskeun batur. Mindeng nama ngagogoreng mun parang keur ngagorengkeun batur. Diri urang teh asa pang benerna, diri urang teh asa pang pinterna, diri urang teh asa pang alusna, diri urang teh asa pang sucina, diri urang teh asa pang beungharna, diri urang asa pang sampurnana we. Kabatur sok nganggap rendah, kabatur nganggap bodoh, kabatur nganggap eueuh kabisa, kabatur nganggap teu bener. Batur mah teu waleh salah jeung salah, loba disalahkeun. Goreng we pokona batur mah. Kuring nu pangalusna, nu pangpinterna, nu pangluyuna jeung aturan, nu pangkuatna. Sireum di seberang lautan katinggali, gajah ucang angge dina kongkolak panon teu katinggali, kabatur nuduh teu bener. Tetel urang geuning nu teu benerna, edasnya hirup cag sakitu heula.